Hah? Anjing, polisi. Woi. Hah? Ya, kaki bensin ocol. Ya. Nah, siap balik ke mana? Balik ke mana? Henteu, Pak, bade meser bensin ka dinya tuh, ieu ge teh bensinan motor. Eta pom di payun teh 10 meter deui, nah make kudu putar balik. Wih, wih, wios, Pak, sambil olahraga, olahraga tuh. Ah, punya olahraga pakai baju gitu golap nyerepet. Eh, biasa, Pak, olahraga budak ngora geuning. Nah, pira aku teu ngerti. Oh, ngerti ngerti. Gitu. Tapi kekeh kudu ditilang. Eh, nyantong atuh, Pak. Ah. Nah, make entong kan kamu tuh pakai helm. Caket atuh da, Pak, eta bumi abdi mah tah urang dieu keneh da. Ya tapi sakitu ngaranna cilaka mah teu ningali jauh atau deket. Mohon, Pak, abi mah mohon dari hati yang terdalam. Halo. Halo, ari kamu jadi gak kesini teh? Nya ke heula atuh sayang, aku keur ditilang polisi. Hah? Ditilang? Nya ada gara-gara kamu aku jangan pakai helm, lah bisi jiga heula dalam kan? Alah, alasan ngomong aja ke punya uang. Aya uang mah 50.000, karek jang beli boba wae mah cukup. Mun lapar beli promah we lah. Alah, bohong, gak percaya aku. Astagfirullahaladzim, teu percaya. Tah, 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 PCS, PCS, ngajentul tah polisi tah. Hello guys, gitu, Pak. Oh, hello guys. Nya, percaya teu? Iya, sok atuh. Nya sakedap deui da kadinya, siapkeun hayam hideung. Kumaha tuh, Pak? Nya keluarkeun SIM jeung STNK. Ah, tos kieu tuh, Pak lah, damai tuh, Pak, damainya. Moal bisa. Hei, atuh ari kieu carana mah, Pak. Hei, Bapak apal teu bapak saya sa? Naon di teu dibejaan ku indung maneh?